mana mau mobil meni apeng-apengan? Biasa yang ngudak setoran. Nah lu empat kemana gitu setorana mani diudak-udak? Jadinya mah ngabodor teh, terame. Dari Telkomsel. Mak, tadi nilai matematika Udin kenging 10 dak. Alhamdulillah saya diningan anak mak teh. Nya tuh Udin teh atuh. Ari hasil THB na langsung diparios ku paguru kitu Din. Henteu. Nah cek saha tuh Udin menang nilai 10 teh? Meureun eta oge. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggihkan. Iding, mana teh geus nyandu ngaroko teh? Ngaroko mah teh nyandu, mun menta roko nyandu. Lila-lila mah ngaroko na nyandu, menta roko nyandu. Mugia we cing ari ikhlas atuh di pentana. Ah, sia. Dari Telkomsel. Anu mati. Obat nyamuk zaman ayeuna mah tinggal bantu we anger. Nah tematik kumaha atuh Din? Ya buktina, nggak pentingnya Udin tetep bisa sare tibra. Salah obat atuh da, ari yang tibra sare mah lain ku obat nyamuk, tapi ku obat tidur. Dari Telkomsel. Iteng, tong nenen kulkas di deket kompor, bisi matak. Jadi matak naon kabayan. Jadi matak panas tiris, dele. Dari Telkomsel. Punten juragan, badan nambut paneker kulan. Boga paneker mah, ayo ge korek api. Sawios gan lah, dasami baik. Tah atuh ya, ya. Sakan tenawe sarang etana gan. Etana teh naon? Eta, sarang roko nawe gan. Dari Telkomsel. Ici gak dia gara ici. Naon Din, mana emang ngajak ulin wae ah? Orang apa kan di dunia teh tangtu aya papasangananya. Ciga berang jeng peting atau putra jeng putri terus deui dewa jeng dewi. Tah lamun penjahat papasanganna jeng naon? Penjahat mah papasanganna mah jeng penjahit meureun. Dari Telkomsel. Ari mane geus di mana nini? Kemajuan, Pak. Nini teh geus ngadengikeun organisasi jeung ibu-ibu tatangga. Ornya eta organisasi PNK. Partai? Sanes. PNK teh Persatuan Ngalakutu. Golodok teh. Kudu dipanjangan tah geura. Dari Telkomsel. Jakarta, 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 Jakarta. Jakarta, Pak. Oh iya Pak, iya kelarasan ayah keneng jadi tadi dia cari kenapanya? Mohon Sabias dus nama di payun ya Pak. Mohon. Barang nepi ka Jakarta. Rambutan habis. Kusaha. Ya, cik aing oke. Tong ditenen di harap jadi rambutan keur ngirip inju teh beak. Dari Telkomsel. Barudak. Sato naon anu ngabahayakeun ka manusa? Paung, oray. Buaya. Eta. Bener, cik sato naon deui lian ti eta? Jawab kumaha Udin? Cak-cak, Bu. Cak-cak? Naon bahayana cak-cak? Eta we pedah cak-cak masuk ngabeja-bejakeun Rusia batur. Pan saur pibahasa oge. Kadé cenah bisi aya cak-cak bodas. Dari Telkomsel. Udin, sato naon anu sukuna dua? Hayam, Bu. Ayeuna upami sato anu sukuna seueur naon tah, Din? Titinggi, Bu. Selain titinggi, sato naon deui anu sukuna seueur tah? Banteng, Bu. Harnaha buat banteng? Nya ari banteng na seueur mah sigana dina televisi geuning nya, pan sukuna ge pasti rea. Rea pisan sih, Bu. Dari Telkomsel. Buah si mana lagi? 5.000 sakilo.
Buah si mana lagi 5.000 sakilo. Ya, di dia buah si mana lagi 4.000 sakilo. Di dia cuma 5.000, di dia 4.000. Mangga bu. Mangga ibu-ibu, si mana lagi 3.000 sakilo. 3.000. Di dia mah 1.000 sakilo, ta bu. Ta, mangga baragus keneh bu 1.000 sakilo. Si mana lagi sakilo dibayar sakilo gratis. Si mana lagi haratis sadayana bu. Mangga canak sarang tanggung anana. Si mana lagi saya dayana gratis. Tuh di rompok aya kene 2 karung deui. Keku abdi dianterkeun. Dari Telkomsel. Kabeureuan mah tara ku tulang munding tapi ku cucuk peda Udin. Aya bu nu kabeureuan ku tulang munding bu. Saha Din? Eta buta. Dari Telkomsel. Din. Naon wa? Kunaon mana teh meni lalong sakitu eh? Iya teh geus saminggu Din teh nya teu nginum. Har. Nah kunaon kitu meni teu nginum kitu? Nya eta da sieun ditewak polisi. Da cek bae jama cenah anu sok ngarinum teh ditarewakan polisi. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggihkan. Saksikanlah hiburan 7 hari 7 malam. Saksikanlah malam Senin Wayang Golek Dalang Asep Sunadar Sunaria. Malam Selasa Wayang Golek Dalang Dede Amung Sutarya. Malam Rebo Tarling Putra Sasangkala. Malam Kamis Nonstop Dangdut. Malam Jumat Sandiwara Sri Tunggal. Malam Sabtu Kasidah Modern Artarbia. Malam Minggu Wayang Golek Dalang Ade Kosasi Sunaria. Tapi di hadapan runtuyan acara tadi, aya keterangan sebagai berikut. Sadayana tina kaseh, hatur nuhun. 7 hari 7 malam. 7 hari 7 malam bersama kaseh. Dari Telkomsel. Mama, tadi wengi raraosan teh tsunami mah aya lini ni gede. Aya tsunami. Jam sabaraha? Jam 2 wengi mah. Nyata we pas gugah teh ranjang teh kekuat riliugan. Hush, eta mah lain tsunami. Bapak maneh tak mau tateung. Dari Telkomsel. Udin maneh nyaho teu pagaweana dokter spesialis bedah plastik. Naon anu beungeut di rubah-rubah irung dibancungkeun nu karitu? Heeh, paham mana nyaho teu make naon ngoperasi plastik teh? Amun teu salah mah nya, eta teh aya ember urut, terus aya plastik urut. Ah naon we nu aya urut-urut ngaranna plastik? Tempelkeun na irung. Dari Telkomsel. Sanajan mobil kuring kaluaran tahun 60-an, tapi tanagana mah masih kena hebat. Kitu deui bensinna mah ge irit. Kungsi ka mana wae eta mobil teh? Ka Surabaya ge kungsi. Bandung Surabaya teh ngan ukur sapoe-sapoe peuting, nyantai wae da teu kungsi ngebut urang mah. Beak sabaletereun. Bandung Surabaya mah ngan ukur 50 liter. 50 liter? Asa teu mungkin 50 liter mah. Teu percaya. Beak 5 da berbes mah jauh, ayeuna ge di Jawa. Oh, di Jawa. Dari Telkomsel. Udin, lamun BSM diganti jadi rumah sakit, Udin setuju teu? Udin, nya setuju atuh, Tante. Naha setuju? Nya kan BSM alus kan eta teh rumah sakit Mata Subroto. Dari Telkomsel. Bapak urang dalang da ayo nama. Waduh si Udin mamanya bapana dalang. Maneh mah ditanya teh sok tara nyaho. Nyaho sok nanya. Sok. Ari Arjuna saha? Arjuna wayang. Maknya anak dalang penyaho Arjuna. Nya ada abi mah lain dalang wayang. Dalang naon atuh? Dalang kerusuhan bapak mah. Dari Telkomsel. Men. Beli HP urang euy lah. Murah ngan 200.000. Gening meuni murah. HP urutnya. Bis, lain lalawara teuing. Ieu mah HP second. Sarua atuh ketegene kehead. Teu bisa, tetep beda atuh. Beda lebah. Mah basa Sunda ari second mah.